Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa ila hadrati jami'i masanifil kutubi khususan ila hadrati Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz wa ila hadrati Imam Ibni Athaillah As-Sakandari wa ila hadrati Imam Abil Abbas Al-Mursi wa ila hadrati Imam Abil Hasan Asy-Syadzili wa ila hadrati jami'i syaihi wa masyaihi suyuh khususan ila hadrati Ki Haji Zainal Abidin Bazullahil Ashhab wa ila hadrati Abaji Nur Hasan wa ila hadrati Abi Yadim Yati bin Muhammad Amin wa ila hadrati Ki Haji Qurtubi Zailani wa ila hadrati Abaji Ambas wa ila hadrati Ki Haji Adang Badruddin wa ila hadrati Ki Haji Sirajul Munir wa ila hadrati Romo Yai Hanan nafa'una wa nafa'uni bi ulumihim wa karamatihim wa barakatihim syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan yatma'innu biha qulubuna wa ta'fa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhlisu biha qulubana wa tulhimuna biha uluma ladunni tukrimuna biha bis'adati wal karamati ma'a dzurriyyatina wa tukthiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa atba'ana wa atyafana wa tarzuqana. Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tusharu fil khalaiq ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah nomor ka biasana peureum keneh jam sakieu teh. Biasana mah beres subuh sok reup ke hudang-hudang teh jam 2. Ayeuna mah jam 10 geus kapaksa kudu hudang. Jam 8. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah nomor 188. Bismillahirrahmanirrahim. Yeuna halaman sabaraha hikamna? 18. Al-ibaratu kutun li'ailatil mustami'ina wa laisa laka illa ma anta lahu akilun. Mangga sasarengan. Al-ibaratu kutun li'ailatil mustami'ina wa laisa laka illa ma anta lahu akilun. Al-ibaratu utawi piro-piro ibarat, petuah-petuah, pepatah-pepatah, ungkapan-ungkapan atau bahasa nama nanti kata mutiara iku kutun makanan pokok li'ailatil mustami'ina kadue piro-piro kolbu kang butuh ngarungu kabeh. Pami ngangge iqadzul himamah aya sateacan ailah teh li'ailati kulubil mustami'ina walaisa lan ora laka iku tetep kadue siro minha saking ieu ibaroh minha saking ieu ibarat illama angin opo perkara anta utawi siro lahu kadue emak iku akilun kang mangan. Pami urang sambungkeun kana bahasan hikmah sateacaana tikawitan bahasa man abbaro min bisati ihsanihi hikmah nomor ka 182 dugi ka terakhir tadi ku Kang Asep hikmah nomor 187. Pami urang perhatikeun secara seksama eta ngajelaskeun tentang
pepatah tinu janten orang-orang pengamal tarikat. Ungkapan-ungkapan yang dilontarkan oleh orang-orang yang sudah ahli makrifat, kalau kita ambil kesimpulan dari pembahasan tadi bisa digarisbawahi menjadi dua. Ada pepatah yang sudah mendapatkan izin dari guru, ada pepatah yang tidak mendapatkan izin dari guru. Lempang nama, simpel nama. Jelema ngawangkong teh aya jelema anu geus meunang izin ti guru, aya jelema anu can meunang izin ti guru. Lamun jelema ngawangkongkeun tentang kamakrifatan limpahan-limpahan atanapi waridah-waridah atau keterbukaan-keterbukaan disampaikan ku jelema anu can meunang izin tinu jadi guru, maka hakikat akan tersampaikan tapi tidak diiringi dengan cahaya. Hakikat nama kabuka tapi temantak jadi hidayah kabatur. Dina bahasa rubama barozatil hakoiku maksufatal anwar. Tapi lamun si ungkapan atau pepatah-pepatah atau nasehat-nasehat nu dicarioskeun ku hiji jelema tentang rahasia-rahasia limpahan-limpahan kamakrifatan geus meunang izin ti guru mah, apa yang dia sampaikan akan menjadi cahaya. Apa yang dia sampaikan akan menjadi hidayah terhadap orang yang mendengarnya. Kenapa memang harus ada pepatah dalam tarikat? Kenapa memang harus ada ungkapan-ungkapan atau nasihat-nasihat yang disampaikan dalam perjalanan suluk? Karena al-ibaratu kutun li'ailatil mustami'ina. Kita manusia terdiri dari dua unsur. Yang pertama unsur jasad, yang kedua unsur ruh. Jasad tidak akan bertumbuh kembang kalau tidak diasupi, kalau tidak diisi dengan asupan gizi yang cukup. Jelema simpel nama jelema teh butuh naon? Dahar. Lamun jelema teu dahar bisa berkembang moal. Terus makanan setiap manusia itu berbeda-beda. Makanan jeung ibu bapak hadirin sadayana akan sama tidak dengan makanan yang diperlukan oleh bayi? Tidak. Lamun ibu bapak nuang kadaharan kalau ibu bapak semuanya memakan makanan bayi, apakah akan kenyang? Oh tentu tidak, malah mural nu aya. Begitu juga sebaliknya, kalau bayi diberi makanan yang harusnya itu dicerna atau dimakan oleh orang yang sudah dewasa, misalkan bayi karak 3 bulan geus dibere roti, bisa ngadahareun moal. Nah begitupun ruh. Kenapa dalam tarikat khususnya Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah jalur Suryalaya ada dalam setiap manakiban itu ada yang namanya khidmah amaliyah, ada yang namanya khidmah ilmiah. Penyampaian ilmu. Al-ibaratu ari pepatah-pepatah atawa ungkapan-ungkapan atawa petuah-petuah eta teh kutun li'ailatil mustami'ina. Itu menjadi makanan pokok bagi ruh-ruh yang memang sedang membutuhkan. Kadang kita diposisikan, kadang kita sering mengalami bahwa kita itu urang teh keur awak macager ngan kana ibadah hese. Bener teu? Awak macager tapi kana ibadah hese, lain kurang vitamin jeung jasad. Tapi ketika kita mengalami itu kita kekurangan vitamin terhadap ruh, untuk ruh. Awak mah sehat, dahar cukup, ngudud teu eureun, tapi karena ibadah hararese. Kenapa seperti itu? Karena ruh kita kurang memasuki gizi. Ruh kita kurang diisi oleh makanan intinya. Walaisa laka illa ma anta lahu akilun. Jelas. Petuah-petuah itu menjadi makanan pokok bagi ruh-ruh yang membutuhkan. Kalau kita sedang dalam kondisi bacek budak ayeuna mah keur galau, resah, gundah gulana, maka yang kita butuhkan itu bukan makanan. Yang kita butuhkan itu adalah motivasi. Yang kita butuhkan itu adalah semangat. Maka bagaimana caranya ruh ini bisa semangat? Maka bagaimana caranya kalau kita ruh kita, semangat kita dalam beribadah sedang down, sedang turun, maka yang dibutuhkan itu adalah petuah. Mantap,
sok naon ngaranna sok daek ngadengkeun lamun urang keur rieut keur loba masalah sok daek ngadengkeun ceramah batur sugan we tina rekaman ceramah anu kurang dangukeun sak jam 2 jam teh sok aya beberapa kata nu menggugah semangat. Bener kan gitu? Lamun urang keur galau, keur bingung urang teh keur hayang naon, sok setelkeun we naon we. Dari apa yang kita dengar akan sedikit banyaknya itu menimbulkan terhadap bangkitnya semangat dalam diri. Walaisa laka illa ma anta lahu akilun. Dan tidak semua pepatah itu yang kamu dengar itu bisa kamu makan secara mentah-mentah. Artinya begini, kan orang-orang itu dalam tingkat belajar itu kan dalam meriti ada yang namanya mubtadi, orang yang baru belajar. Ada yang sudah pertengahan, mutawasit, ada yang sudah mencapai tingkat tinggi, namanya muntahi. Nah, ungkapan atau kebutuhan yang diperlukan oleh orang yang sudah pengamalannya sudah tinggi, itu tidak akan sesuai dengan kebutuhan ruh yang dibutuhkan oleh orang yang baru belajar. Muncek uama baheula lamun keur ngaji alfiyah. Hiji hijina ajengan dina grog ngan ukur dewek nu sejen lain ajengan nu ajengan dina grog mangan ukur dewek. Itu saya sering dengar ketika ngaji dengan waktu sanawiyah waktu aliyah. Hiji-hijina ajengan dina grog mangan ukur dewek can aya duana. Kenapa bisa seperti itu? Karena guru yang baik itu adalah guru yang mengerti, dan guru yang baik itu adalah guru yang mengerti akan kebutuhan yang dibutuhkan oleh muridnya. Kebutuhan murid sanawiyah jeung kebutuhan pemahaman nu diperlukeun ku budak aliyah jeung tingkat salafi itu akan berbeda. Lamun santri geus rada lila mama santrena ngaji teh lain ukur hayang surah dasar, tapi jeung hayang aya irtibatna, jeung aya elatna, di mana eta sumberna. Itu guru yang baik. Tapi lamun budak sanawiyah, ngaji teh ukur ngaji, we nu penting bisa ngaji ka majelis, tulis naon nu diomongkeun ku guru. Nah, begitupun ruh, tidak semua ungkapan yang diungkapkan oleh guru itu bisa dicerna oleh setiap individu. Sok we ayeuna kebutuhan manusia itu berbeda-beda. Sok we ayeuna najan cicing di tempat anu sarua, kabutuhna datang di tempat masing-masing itu kan beda. Aya nu memang hayang ngaji, aya nu memang tambah kaluman we di imah ngaji henteu. Ulin henteu kabogocan aya pamajikan komo. Beda-beda kan? Kebutuhan manusia itu beda-beda. Begitu juga kebutuhan ruh. Lamun jelema nu keur galau karak mimiti hayang diajar eling ka Gusti Allah, mantak ku guru dibere geus tah diajar zikir jahar heula we. Setiap beres salat amalkeun 165. Geus rutin setahun 2 tahun ditaekeun deui. Geus aya nama zikir jahar teh tos rutin guru sok aya nama barengan lain ukur zikir letah hungkul tapi barengan jeung zikir qalbu. Nama zikir hopi teh. Itu tuh beda-beda. Ada di sebagian perguruan tarekat yang lain itu kalau di kita kan di TKN Pondok Pesantren Suryalaya langsung sekaligus. Begitu ijazah dzikir jahar langsung ijazah dzikir hopina jeung naksabandina. Tapi di sebagian perguruan tarekat yang lain itu bertahap. Lamun jelema karak diajar asup kana tarekat, karak diajar eling ka Gusti Allah, sok diajar dzikir jahar heula. Sing daek nyebutkeun non ngaranna la ilaha illallah heula tiap beres salat. Sok we getun sabulan, saminggu, 2 minggu, sabulan, 2 bulan. Engke geus mineng, geus mulai terkumpul cahaya, balik di ka guru. Kumaha euy geus naon ngaranna? Geus rutin zikir teh atos sok ayeuna diajar naksabandina. Mulai diajar kana latifah qalbi, kieu cara narikna. Beda-beda eta teh. Henteu langsung kana 7 latifah, sok dikirna pantulkeun heula kana qalbi. Didinya saminggu 2 minggu encan ku guru can dititah pindah mah moal maka pindah tina zikir tina qalbi kana
sir, tina sir kana khofa, ti khofi kana ahfa, ti ahfa kana kolab, ti kolab kana nafsi. Itu kalau orangnya tergantung amal masing-masing. Ada yang cepat, beres 7 latifah karena 20 muraqabah. Beres 7 latifah karena 20 muraqabah. Wah, lamun awakna alus mah sabulan beres. Tapi lamun orang-orang biasa itu sampai puluhan tahun. Bahkan aya naon ngaranna 7 latifah 20 muraqabah. Eta teh sok kapantau. Lamun jelema naon ngaranna kebetulan orang yang pernah mengalami dicarekan ku guru kulantaran teu ngamalkeun zikirna teh kakak dari ibu saya. Geus diajarkan anak sabandi karena supaya si kopi nate dipantulkeun kana kolbi teu diamalkeun 2 minggu. Begitu ngilu tawajuhan teh aya naon 2 minggu kamari teu aya naon bah. Da sia mah sare wae cenah. Rek kumaha aya naon cenah. Amalkeun atuh zikirna. Muhun bah carekan. Aya deui jelema naon ngaranna nu saminggu beres. Batur mati na 7 latifah 20 muraqabah teh 4 tahun. Iya mah saminggu beres, geus balik jeung ka ditu. Ngan balik ti dieu ka imah maneh ulah naik mobil. Ulah naik kendaraan kudu lempang. Titah guruna kudu kitu. Kenapa seperti itu? Teu kan dititah lempang ku guru itu kan pepatah dari seorang guru terhadap muridnya. Kenapa seperti itu? Karena yang dibutuhkan oleh muridnya itu adalah itu. Jadi kenapa dalam tarikat itu harus ada pepatah, harus ada ungkapan, harus ada pengajian? Karena ruh itu membutuhkan gizi dan gizi gizi yang dibutuhkan oleh ruh setiap murid itu berbeda. Jangan makan jangan makan apa yang kamu tidak bisa makan. Artinya jangan ambil perkataan dari guru yang tidak bisa kamu cerna dan tidak bisa kamu amalkan. Ambillah apa yang diungkapkan oleh guru yang bisa kamu amalkan saja. Jelas? Segitu lah. Terus rubbama abbaro anil maqami manistasropa alaihi. Ulah mentang-mentang geus didatangan polisi jadi jara rempling, kalem we nyaah polisi teh. Bohong urang ge reuas didatangan polisi teh lah. Rubbama abbaro anil maqami manistasropa alaihi wa rubbama ambaro anhu man wasala ilaihi wa dzalika multabisun illa ala sahibi basiratin. Yuk tabarukan bareng. Rubbama ambaro anil maqami manistashropa alaihi wa rubbama ambaro anhu man wasala ilaihi wa dzalika multabisun illa ala sahibi basiratin. Rubbama abbaro. Rubba teh bisa litaklilil qalil, bisa litaksiril kasir, bisa di artian terkadang, bisa di artian sering kali. Rubbama abbaro terkadang wis nakbir. Sopoman wong punten rubbama abbaro terkadang wis nakbir anil makomi saking makom. Sopoman wong istasropa kang ngeprih kamuliaan ieu si man alaihi ingatase ieu makom. Wa rubbama abbaro lan terkadang wis nakbir anhu saking ieu si makom. Sopoman uong wasola kang tumeka ieu si man ilaihi maring ieu makom. Wa dzalika lan utawi mengkono ieu takbir iku multabisun kang narima saliru illa ala sahibi basiratin angin ingatase wong kang anduweni paningali ati. Aduh, mantap ya. Aya bahasa istisrof. Rasulullah di dieu tos nikah sadayana teu acan.
Acan aya nu teu acannya aya. Cing kira-kira ari jelema anu can kawin apal teu kana praktek na sanggeus kawin nu encan we mah. Ulangi deh. Di dieu tos narikah sadayana teu acan. Acan. Pami jalmi anu teu acan nikah kira-kira lamun ngajelaskeun bab nikah ngaji Qurratul Uyun atanapi Fathul Izar apakah bakal saeces ngajelaskeun jelema anu tos nikah? Akan sama tidak penjelasan tentang pernikahan dari yang disampaikan orang yang sudah menikah dan yang belum menikah akan sama tidak? Tidak. Nah, begitupun dalam tarikat atau kieu lah. Dina fikih aya bab ngajelaskeun haji jeung umroh. Hiji ustad ngajelaskeun bab haji, ngajelaskeun bab umroh. Umroh can pernah, haji komo. Kira-kira bakal eces moal ngajelaskeunna. Bakal eces mana jeung kiai anu geus pernah ngalaman haji atau umroh? Eces mana? Ustad nu can pernah atau ustad anu geus pernah? Nu geus pernah. Wa rubbama abbaro anil maqami manistasrofa alaihi. Kadang-kadang orang yang kadang-kadang orang yang belum mencapai satu makom ongkocan nepi tapi geus ngajelaskeun, sok tahu nepi encan, kalaksanakeun encan, karasa encan tapi geus ngabak-blak ngajelaskeun itu ieu. Dina tarekat sok ada kadang aya kitu. Mungkin termasuk di antara orang itu adalah saya. Nepi encan ngarti encan kana hikam tapi geus wani-wani ngajelaskeun hikam. Rubbama abaro anil makomi manistasrofa alaihi. Kadang-kadang orang yang belum sampai pada titik satu makom, pada satu derajat yang dalam ketarikatan, tapi geus wani ngajelaskeun. Jadi tidak semua ungkapan, tidak semua pepatah yang disampaikan oleh orang yang sedang belajar suluk itu menandakan dia sudah sampai pada makom yang dia sampaikan. Tidak semua ungkapan yang disampaikan oleh orang, ulangi lagi, tidak semua ungkapan yang disampaikan oleh orang tentang satu makom dalam tarikat itu menjadi ciri bahwa orang tersebut sudah sampai pada makom itu. Bisa jadi orang menjelaskan satu makom padahal dia belum sampai. Siga jelema ngajelaskeun bab kawin tapi manehna can kawin. Itulah. Mulai eces, keukeuh we. Tapi warubbama abaro anhu man wasola ilahi. Tapi sering oge aya jelema nu ngajelaskeun kana hiji makom, ngajelaskeun kana hiji pencapaian, ngajelaskeun kana hiji keterbukaan karena dia memang sudah tahu, karena memang dia sudah mengalami. Ngajelaskeun bab kawin teh da manehna geus kawin. Ngajelaskeun bab haji teh kulantaran manehna geus haji, bisa ngajelaskeun secara eces. Wadzalika multabisun illa ala sahibi basiratin. Orang keadaan tersebut membedakan mana yang sudah sampai, mana yang belum sampai itu sangat sulit kecuali bagi orang-orang yang sudah penglihatan batinnya itu sudah terbuka. Jadi ungkapan teh jelema ngawangkong teh aya dua. Aya jelema anu geus nepi, aya jelema anu can nepi. Jadi ungkapan yang diungkapkan oleh seseorang itu tidak bisa dijadikan ciri bahwa dia sudah sampai pada satu makom. Bisa jadi dia mengungkapkan itu karena istisrof. Tingali istisrof. Istisrof teh tina sarof mulia. Istisrof asupan kul sin istifal. Manana li tolab. Hayang memang kunaon make ngajelaskeun gitu. Hayang dianggap tahu, hayang dianggap mulia. Sedengkeun ceuk dianggap ceuk kamari teh naon ngaranna istisrofu ka ayya'lamal khalqu bi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Ketika orang punya keinginan dimuliakan oleh orang lain, baik dengan cara apapun, baik dengan menjelaskan keistimewaan yang dia miliki, menandakan bahwa dia belum benar dalam penghambaannya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Rubbama abbaro anil maqami man istasrofa alaihi wa rubbama abbaro anhu man wasala ilaihi wa dzalika multabisun illa ala sahibi basirah. Teraskeun. Layam bagi, aduh iya mah nyentang jasa euy. Layam bagi lisaliki ayu abiro anwaridatihi.
fa inna dzalika yukillu amalaha fi qalbihi wa yamna'u wujudas sidqi ma'a rabbih. Barang la yambagi lisaliki ayu abiro anwaridatihi fa inna dzalika yukillu amalaha fi qalbihi wa yamna'u wujudas sidqi ma'a rabbih. La yambagi ora sayogya. Oh kalewat saeutik tadi pancik tadi jelema ngawangkong teh ngawangkongkeun hiji makom aya nu memang geus nepi aya nu memang can nepi. Tapi kunaon nu can nepi diwangkongkeun sabab istisrof. Naon cirina aya bahasa kodi naon cirina jelema anu geus nepi jeung encan. Lamun jelema anu geus nepi kana hiji makom anu dijelaskeun ku manehna ngawangkongna tar panjang lebar. Tapi lamun jelema ngawangkongkeun hiji makom top dengan panjang lebar biasana sok jadi ciri manehna teh can nepi. Jadi lamun aya jelema ngabak-blak ka ditu ka dieu panjang lebar ka ditu ka dieu jadi ciri bisa dijadikeun ciri oh ieu jelema can nepi. Tapi lamun jelema nu geus nepi mah tara panjang lebar sakali ngajelaskeun beres we. Itu cirina. Layam bagi tapi eta teh lain kuliah. Kadang-kadang guru anu geus kamil mukamil emang panjang ngajelaskeunana. Layam bagi ora sayogya lisaliki kadue wong kang ngambah. Opo ayu ambiro yen tanah bir ieu si salik. Nak bir teh mengungkapkan anwaridatihi saking limpahane ieu si salik. Kunaon make kitu fa inna dzalika maka satuhune mengkono ieu takbir iku yukilu ngedikaken ieu dzalik amalaha ing amale ieu waridah pi qalbihi ing dalam kolbune ieu salik wa yamna'u lan nyegah ieu takbir wujudas sidqi ing tim nemune bener ma'a rabbihi sumertane pangerane ieu si salik. Aduh kumaha ieu nya. Layam bagi lisalik orang terjemahkan heula. Layam bagi tidak pantas lisaliki bagi orang yang sedang melakukan perjalanan ruh kepada Allah. Siapa salik itu? Orang yang sedang melakukan perjalanan ruh kepada Allah. Saha nu kitu teh? Saha nu kitu teh? Oh kurang kompak. Saha nu kitu teh? Urang. Salik teh saha? Urang. Layam bagi lisaliki teu pantes keur jelema anu keur melakukan perjalanan ruh ka Gusti Allah. Urang teh naon nu teu pantes dilakukeun ku urang? Ayu abiro anwaridatihi ngabeja-bejakeun ngajelaskeun ngawangkongkeun kejadian-kejadian luar biasa atau limpahan-limpahan yang Allah berikan ketika kita sedang melakukan perjalanan ruh. Yakin nih Pak, pancik tadi dihanap geus rubama non tadi teh rubama ruzikol karomata man lam takmul lahul karomah. Kadang-kadang jelema punten rubama ruzikol karomata man lam takmul lahul istiqomah. Kadang-kadang jelema anu can istiqomah dina ibadah geus meunang karomah, geus meunang waridah. Layam bagi teu pantes lisaliki ka jelema anu keur suluk, ka jelema anu keur diajar ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah an yu ambiro waridatihi ngajelaskeun kana waridah-waridah anu di alamanku manehna. Caritakeun ulah. Aduh. Caritana ieu keur contoh goreng ya. Contoh lah nu teu pantesna. Satu waktu saya mengamalkan satu wirid. Saya dapatkan itu dari daerah Jawa Timur. Biasa dina ijazah satu aurad kan ayana waridah teh, waridah itu akan datang sesuai dengan wirid, dengan kebiasaan yang kita lakukan. Ngajazakeun satu wirid. Ngaran wiridna shalawat bahariyatul kubro.
Naon sholawat Bahriyatul Kubro teh? Hiji sholawat anu kata-katana unik cik simkuring mah. Kabeh kabawa. Nu tadi dibaca sateacan ngaos. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan yatma'innu biha qulubuna. Gusti abdi nyuhunkeun rahmat pikeun Kanjeng Nabi Muhammad anu ku eta rahmat hate abdi jadi tenang. Jadi ku sholawat eta bisa nenangkeun qalbu. Wa tangfa'u biha ulumana ilmu nusin nun dipika milik kusim abdi jadi manfaat. Wa tanfa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana. Sakabeh kabutuh nuku kaula dibutuhkeun bisa kecumpunan. Hate tenang, ilmu manfaat, kabutuhan kacukupi, wa tarfa'u biha darajati. Darajat kaula jadi luhur. Wa tulhimuna biha uluma laduni, ilmu datangkeun ilmu laduni. Wa tulhimuni biha uluma laduni, wa tukrimuni biha bisaadati wal karomati ma'adzuriyati. Si jadikeun kaula ku eta rahmate jadikeun jalma mulia, lain ukur kaula tapi jeung dulur-dulur kaula tapi jeung turunan-turunan kaula. Wa tuktsiru biha amwalana lobakeun harta kaula. Wa ashabana lobakeun babaturan, wa amwalan wa tuksiru bi amwalana wa ashabana wa talamidana lobakeun santri, wa atba'ana lobakeun pengikut, wa adiafana lobakeun tamu. Wa tarzuqona Allahumma tamamani matika Gusti pasian abdi rezeki anu sampurna. Wa tamama ridwanika wa tamama rahmatika ridwa karidoan anu pangsampurnana, rahmat anu pangsampurnana. Kabawa atuh kabeh hate tenang. Ilmu manfaat, darajat luhur, harta balatak, santri loba. Naon tuh? Ijazahkeun. Ijazah lah. Karena ijazah harus ada mahar. Saya menyiapkan satu mahar. Diamalkeun tak ku kaula teh. Kusim kuring teh diamalkeun. Da dina keteranganna kudu minimal 63 poe tong putus. Diamalkeun. Beres diamalkeun teh bener euy. Tok cer eta. Apa yang satu waktu setelah saya mengamalkan itu, datanglah seorang tamu. Datang seorang tamu biasa ngomong gitu kieu. Di akhir pertemuan biasa kan lamun sok aya lah eta muncul gua masuk aya lele jumbo, sok aya hiji benda nu warna putih jero teh aya nu beureman gitulah. Geus ditolak tapi keukeuh maksa. Ieu mah da tos disiapkeun ti sateacan angkat oge tos disiapkeun. Begitu dibuka, apa yang saya lihat, apa yang saya buka dari isinya tersebut sama dengan apa yang saya berikan terhadap guru saya. Oke, kalau aing bisa kieu nya euy. Kaduhung baheula teu merena gede aja aing. La yang bagi lisaliki an yu'abbiro an waridatihi. Limpahan-limpahan itu jangan suka dibicarakan. Kunaon make bieu diomongkeun eta mah jeung contoh goreng. Jadi apapun yang kita alami, kalau ibu bapak mengalami apapun keluar biasaan, jangan pernah dibicarakan kepada orang lain. Misalkan penting teh beres tahajud 12 rakaat. Beres tahajud 12 rakaat teh isuk-isuk teh aya nu nganteran duit langsung 100 juta misalkan. Ulah sok dibeja-bejakeun. Da bener euy aing peuting beres tahajud 12 rakaat mah aya nu nganteran 100 juta ka aing. Unggal kieu mah rek unggal peuting wa aing moal 12 rakaat rek 24 rakaat aing. Ulah sok dibeja-bejakeun. Pasti pernah mengalami. Semua ibu bapak atau adik-adik semuanya pasti pernah mengalami. Rek gede rek leutik pasti pernah mengalami. Nah, kejadian-kejadian samodel kitu teh ulah sok dinaonkeun. Ulah sok diomongkeun ka batur. Kenapa jangan dibicarakan? Karena cek yang namanya waridah itu atau limpahan itu ibarat haid. Ibarat haid bagi perempuan. Lamun awewe keur haid sok ditembong-tembongkeun teu? Dulu aing keur haid. Sok ditembong-tembongkeun teu? Henteu. Tah waridah kitu teh ibarat haid geus we jeung diri pribadi, cukup diri pribadi yang tahu. Jangan disampaikan kepada orang lain. Apa akibatnya kalau memang kejadian itu disampaikan kepada orang lain? Fa inna dzalika yukillu amalaha fi qalbihi. Dengan mengungkapkan apa yang sudah dialami, dengan membicarakan apa yang sudah kita dapatkan, yukillu amalaha fi qalbihi. Mantak ngarubah, mantak nyebabkeun kana kedul. Wah, aing geus kataekan lah moal wirid-wirid deui. Dan bener kalaman aing geus kataekan
Oh, datang deui euy. Beres kejadian eta teh datang. Gara-gara sombong bener. Bener. Jadi jangan pernah diungkapkan. Apapun wirid yang bisa mendatangkan waridah, ulah sok diomongkeun ka batur. Ketika datang waridah bentuknya apapun, ulah sok diomongkeun ka batur. Mantak menyebabkan kedul cik urang nama wa yamna'u wujuda sidqi ma'arobih, dan akan menyebabkan hilangnya tata krama terhadap Allah. Geus Gusti moal wirid-wirid deui da geus kataekan ku aing. Itu maksud wa yamna'u wujuda sidqi ma'arobih teh mantak nimbulkeun kana goreng hate, kana goreng sangka ka Gusti Allah. Dah geus kataekan ieu jeung naon diwiridkeun deui. Itu. Teruskeun. Jadi taberes ta bahasa tina rubama abaroman man abaromin disati ihsanihi sampai ka layam bagi lisaliki ayu ambiro anwaridati eta ngabahasakeun tentang petuah-petuah. Ulah sok ngomongkeun nasihat, ulah sok ngomongkeun limpahan-limpahan anu dialaman ku urang, sabab eta mantak nyebabkeun kana kedul beramal. Teruskeun la tamudanna yadaka ilal akhdhi minal khalaiki illa antaro annal mu'tiya fihim maulaka fa idza kunta kadzalik fahudh ma waqfaqahul ilmu. Sok barang. La tamudanna yadaka ilal akhdhi minal khalaiki antaro annal mu'tiya maulaka fa idza kunta kadzalik fahudh ma wafaqahul ilmu. La tamudanna aja ngadawa akan temenan siro yadaka ing tangan siro ilal akhdhi maring ngalap minal khalaiki saking piro-piro makhluk. Illa antaro angin yen taningali siro atau yakin siro annal mu'atiya ing satuhune kang ngawehi fihim ing dalam ieu khalaik iku maulaka pangeran siro. Pa in kunta kadzalika, pa in kunta makalamun ono siro iku kadzalika kaya mengkono ieu taro annal mu'tiya fihim maulak. Paling rieuh eta lamun geus ngaji geus aya dzalika madkur we Pak. Serius-serius ting di logatana teh ku madkur. Fakhudh maka ngalap siro ma ing perkara wafaqo kang metuki ka ing siro opo al ilmu. Balik deui kana bab rizki. Dalam kalau kita buka dalam Al-Qur'an 30 juzuk timimiti Al-Fatihah dugi ka An-Nas, tidak ada satupun ayat yang melarang manusia itu menjadi orang kaya. Bahkan Al-Qur'an menganjurkan bahwa setiap orang Islam itu harus apa? Kaya. Teu aya hiji acan ayat dina Al-Qur'an anu ngalarang jelema teh kudu kaya. Teu meunang kaya, nu ngalarang jelema kaya. Teu aya. Bahkan sebetulnya yang harus kaya itu bukan orang lain, tapi umat Islam. Tapi faktanya sekarang ekonomi itu bukan dikuasai oleh umat Islam, tapi dikuasai oleh Barat. Dikuasai terutama oleh Amerika. Faktanya seperti itu. Padahal idealnya bukan seperti itu. Idealnya yang harus kaya itu yang mengatur perekonomian dunia itu orang Islam. La tamudanna yadaka ilal akhdhi. Sok rajin aya nu mere. Kadang suka ada orang yang memberi kepada kita mere naon we, mere udud, mere amplopna doang. Bagaimana sikap kita kalau kita diberi oleh orang lain? Pemberiannya baik bentuk apapun. La tamudanna yadaka ilal akhdhi minal khalaik. Jangan mudah kau ulurkan tanganmu ilal akhdhi untuk mengambil
hal minal khalaiki dari orang lain, illa antaro annal mu'tiya, kecuali kamu sudah yakin bahwa yang memberimu itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Mun urang kaitkeun kana hikmah nomor 2, jelema teh aya nu makom asbab keneh, hayang dahar kudu usaha heula, hayang ngarti ilmu kudu ngaji heula, hayang boga cahaya, hayang aya hikmahan dina awakna teh kudu zikir heula. Asbab kitu oge dina bab rizki. Aya jelema anu naon ngaranna hayang dahar pikeun memenuhi kebutuhan sehari-hari teh kudu usaha heula, nya usaha heula. Bagaimana kalau kita dihadapkan pada pemberian dari orang lain? Atau cek tadi tema bab tajrid, geus datang sorangan. Cek penting tema geus dina makom tajrid datang sorangan. La tamudanna yadaka ilal ahdi, jangan mudah kau ulurkan tanganmu untuk mengambil pemberian minal khalaiki dari orang lain, illa antaro annal mu'tiya fihi maulaka, kalau kamu belum yakin bahwa yang memberimu itu adalah Allah. Jadi ulah waka gampang nyokot pamere batur, lamun awak sorangan can yakin eta teh bener ti Gusti Allah, buat teuing eta jelema teh ridoeun, buat teuing henteu. Lamun geus yakin jelema eta ridoeun, geus yakin jelema eta teh datangna jelema eta mere ka urang teh diparentah ku Gusti Allah, wasilah aya wasilahna ti Gusti Allah, karak urang cokot. Saha nu kitu teh lain batur deui, sim kuring deui. Kuring caritana kieu lah. Baheula ieu mah kalaman ku pribadi. Baheula keur tahun 2013 keur zaman masantren keneh di Cikande. Kaluar ti dieu teh 2012 pindah ka Cikande hayang naon ngaranna nambahan babaturan lah, nambahan tempat sare. Begitu setahun di Cikande tahun 2000 benar sampai 2 tahun 2013. Begitu tahun 2013 saya di sana punya saudara sepupu, anak dari kakak dari ibu saya. Sabulan keluar ti pasantren teh langsung mau motor anyar, Pixen, Yamaha Pixen tahun 2013. Nu karak ganti model, nu tadi napanona buleud, si lampu harupna teh buleud, jadi agak kitu tah, karak ganti model, nu siga ayeuna. Panas hate. Anjir cek aing teh kaluar ti pasantren karena 40 poin geus boga motor anyar. Aing gerek mentalah ka kolot cek aing teh. Piraku aing jadi santri nurut 7 tahun di Nagrog, piraku ngenta motor teh dibelikeun. Akhirna balik ka imah. Langsung we 3 poin. Mak. Motor. Naon panas ke situ lin? Heeh. Kata-kata orang tua saya itu masih saya ingat betul. Tahun 2013. Geus we, ulah sok panasan, eta teh gogodan. Itu adalah ujian. Jelema lain saeutik. Santri anu nu tadina betah di Kobong begitu beres dibelikeun motor ku kolotna jadi teu betah di Kobong. Tadina mah janji sancan ngaranna sancan dibelikeun motor bakal dibetah di Kobong, bakal moal balik-balik, bakal masantren we, rek nalar Alfiah, rek nalar Quran, rek nalar tafsir Jalalain. Wadul. Geus dibelikeun motor mah. Geus di zaman baheula geus gogodan eta mah. Geus we itu pake motor Supra tahun 2003 nu geus acak-acakan teh. Aduh. Nah tuh mah piraku curang di 7 tahun ya di Nagrog teh dibelikeun. Ayeuna urang hitung, maneh sabaraha tahun di Nagrog? 7 tahun mak. Sabulan ku aing dikiriman sabaraha? 1 juta curang teh kurang lebih lah sabulan. Sabaraha tahun di ditu? Berarti lamun sabulan 1 juta, satahun sabaraha? 12 juta. Sabaraha tahun di Nagrog? 7 tahun. Kali 7, 84 juta. Tah aing geus merek ka maneh leuwih ti harga motor Pixen. Heueuh sih mah, tapi keukeuh hayang motor cai aing teh yeuh. Keukeuh hayang motor. Akhirna enggak salah ya omongan teu berfaedah cek orang tua teh. Geus omongan teu berfaedah. Mak mah kajenting usaha puluhan tahun teu boga nanaon. Nu penting boga anak 3 beres kabeh masantren. Rek jadi ajengan teu jadi ajengan, jadi ustad teu jadi ustad, boga santri teu boga santri, nu penting budak beres masantren kabeh. Itu cita-cita kolot. Atuh mah hayang motor curang teh motor ieu. Engke oge cik kolot akhirna. Tong boro motor, tong boro Pixen.
mobil Avanza ku mak dibelikeun. Ku aing teh dijawabna, "Yah, mak, boro-boro mobil Avanza ceu aing teh. Ayeuna ge enta motor fiction teh dibelikeun." Ngomong ngajawab di kolot. Lamun aing teu bisa mangmeulikeun, waktu namaneh perlu kana mobil, kana kendaraan, waktu namaneh make, engke aya nu mangmeulikeun. Mak pimanaheun cek aing teh ngaji teu pati begug, anak ajengan mana nu daek non ngaranna nyokot mantu santri model kieu. Geus pokona kitu lah, balik ka ditu ka Kobong. Akhirnya dibere balik duit 150.000 ini teh ka Kobong. Bener omongan kolot teh. 2013 kolot ngomong gitu. 2015 menikah. Sampai detik ini saya tidak merasa bahwa saya itu ustad. Saya tidak merasa bahwa saya itu orang hebat, santri sukses ente. Nu sukses mah ua, nu ajengan mah ua, nu boga pasantren nagrog mah ua. Ngan ukur kunaon make cicing di dieu ieu mah ngan kabeneran we. Kabeneran lain kulantaran bisa. Mantak sampai ka detik ayeuna teu boga aya rarasan dina hati teh jadi ajengan teu. Komo jadi ajengan jadi ustad ge teu. Santri we sami jeung dulur-dulur sadayana. Mantak nu ajengan ge ua, nu beunghar ge ua, nu boga pasantren mah ua, nu beunghar ua. Urang mah teu nya nanaon. Akhirna 2016 rek mudik. Caritana rek mudik pertama, beres kawin, can boga motor, can boga kendaraan. Beja ka Umi teh. Bade mudik. Rek dina naon? Bade na kereta we meureunna data can motor teh can gaduh, mobil komo, SIM na ge can bisa-bisa acan urang teh mau mobil na ge. Kira kurang na kereta cenah mau teh Dewi cenah. Mas tuh pakai nu pelos cenah. Teu bisa Umi nyupirna oge. Bawa jeung supirna teu mangadut cenah. Akhirnya mudik pertama. Di tengah-tengah di jalan inget kana omongan kolot baheula. Ieu kitu omongan kolot baheula teh. Keur di jalan di Jagorawi teh. Begitu nyampe ka imah, assalamualaikum, salaman nginta hampura nganuhunkeun. Bari keur ngopi jeung nyana teh ngobrol jeung indung. Mak salah doa cak aing teh mak ieu. Salah doa naon aing sia? Inget teh mak 3 tahun ka tukang. Mak ngomongna Avanza, coba lamun ngomongna Fortuner, mau Fortuner meureun aing. Goblok sia lain syukur cenah malah nyebutkeun salah doa ka aing. Aduh. Jadi betul, yang namanya sukses, bukan sukses, yang namanya indah itu akan selalu pada waktunya. Jangan menuntut apapun yang kita inginkan itu akan datang sesuai dengan waktu yang akan ditentukan oleh Allah. Kalau memang sudah Allah mengetahui bahwa kita itu butuh, maka apa yang kita butuhkan itu akan datang sesuai dengan waktunya. La tamudanna tah dina kejadian ieu mah la tamudanna ulah sok nyokot sok babari narima pamere ti batur ilal akhdhi la tamudanna yadaka ilal akhdhi ulah waka gampang ngulurkeun tangan kana nyokot pamere ti batur minal khalaiki illa antara annal mutia fihi maulaka, kecuali urang geus yakin bahwa nu mereka eta jelema menjadi wasilah eta jelema mereka urang teh eta teh hakikatna mah ti Gusti Allah. Model tadi teh mah pangarsa Umi masihkeun mobil, lain masih memberi hak guna pakai, lain hak guna milik. Kecuali kalau kita sudah yakin bahwa yang memberikan itu wasilahnya itu dari Allah Subhanahu wa taala. Wah, mineng lah kejadian pasti ibu dulur-dulur sadayana ge pernah ngalaman sajeuna. Lamun santri teh mah rek mangkat ka Kobong. Biasa kan sok mapai heula. Ka mamangna, ka bibina, ka uwana. Neng iya teu bisa nambihan seueur lah ya lumayan we kangge meser-meser es talamun merena 100.000 belikeun es kabeh 100.000 tah. Betul. Ulah waka nanerna ulah waka gampang narima pamere ti batur lamun urang can yakin bahwa eta teh hakikatna mah manehna mere teh diparentah ku Gusti Allah. Pa idza kunta kadzalika, lamun maneh rek narima, kalau kamu mau menerima pembelian dari orang lain, fakhudz ma wafaqahul ilmu, sesuaikan dengan pengetahuan yang kamu miliki. Artina lamun emang eta artina disesuaikan jeung pengetahuan yang kita miliki itu, kalau kita tahu orang yang memberi itu kasabnya dari hal yang tidak baik, lamun urang lamun aya jelema sok maling atau jelema sok korupsi, der mereka urang. Dan kita tahu bahwa uang yang dia berikan itu adalah hasil dari korupsi. Kita terima jangan. Jangan. Jadi terimalah dari pemberian dari orang lain. Kalau
sesuaikan penerimaan itu dengan apa yang kita ketahui. Lamun urang nyaho jelemana karakterna kasabna jelema teh tina amal anu halal terima, tapi lamun urang apal kasabna eta jelema nu mere teh tina amal atau tina kasab anu haram maka eta mah ulah dinaon, ulah ditarima. Teruskeun. Rubbama stahyal arifu an yarfa'a hajatahu ila maulahu liktifaihi bimasyiatihi fa kaifa la yastahyi ay yarfa'aha ila khaliqatihi. Yuk bareng. Rubbama stahyal arifu an yarfa'a hajatahu ila maulahu liktifaihi rubbama stahya terkadang ngarasa isin sopo al arifu wong kang makrifat an yarfa'a ing yenta aduh ieu mah hikmah teh nyentang nabok kana beungeut sim kuring kabeh ieu mah. Rubbama stahya terkadang ngarasa isin sopo al arifu wong kang makrifat an yarfa'a ing yenta ngangkataken atau yenta ngalaporaken ieu si arif hajatahu ing kabutuhe ieu si arif ila maulahu maring pangerane ieu arif liktifaihi karena ngeprih cukupe ieu arif bimasyiatihi kalawan kersane Allah. Panjang ieu dina naonarana. Dina hikamna panjang ya pembahasanna. Komo tadi dina pembahasan lata mudanna. Fa kaifa la yastahyi maka haleboh kaya opo ora izin ieu si arif an yarfa'a ing yen ngalaporaken ieu si arif ha ing ieu hajat ila khaliqatihi maring makhluke ieu arif ila khaliqatihi maring makhluke ieu Allah. Gaduh kabutuh sadayana kabutuh naon? Loba kabutuh loba? Kahayang loba? Helakeun mana antara kabutuh jeung kahayang? Saha nu ngadatangkeun kabutuh teh? Nu butuhna saha? Urang. Bagaimana sikap orang yang sudah makrifat kalau dia sedang ada kebutuhan? Memang berdoa itu tidak dilarang, bahkan dianjurkan oleh Allah dalam Al-Qur'an, ud'uni astajib lakum. Lamun boga kabutuh sok sampaikeun ka aing ke aing bakal dibere. Rubbama stahyal arifu an yarfa'a hajatahu. Kadang-kadang atau bisa diartikan sering kali orang yang sudah makrifat, sudah paham akan hakikat kehidupan, istahya malu. Malu apa? An yarfa'a hajatahu ila maulahu. Rek ngalaporkeun, rek babeja kana kabutuh manehna. Lain sebenarnya mah loba kabutuh, loba kahayang, ngan rek ngangkatkeun leungeun ngadoa ka Gusti Allah, rek ngucapkeun Allahumma inni as'aluka teh isin. Lain ku naon make isin? Liktifaihi bimasyiatihi. Karena dia merasa cukup dengan apa yang Allah sudah tentukan, dengan tidak mengangkatkan tangan mengucapkan Allahumma, sebetulnya Allah itu sudah tahu. Yang menciptakan kita, yang menciptakan diri ini Allah, yang menciptakan keinginannya Allah. Bagaimana Allah tidak tahu akan apa yang kita butuhkan? Mantak isin rek ngalaporkeun ka Gusti Allah. Gusti lain teu hayang ngadoa teh, tapi isin rek kumaha teu isin. Wong nu nyiptakeun Gusti Allah, manya lamun boga anggapan lamun ngangkatkeun leungeun ngucapkeun Allahumma inni as'aluka teh boga rarasaan ieu orang keur suudon ka Gusti Allah, seolah-olah Allah itu tidak tahu apa yang kita butuhkan. Isineun. Fa kaifa la yastahi an yarfa'aha ila khaliqatihi. Lamun ka Gusti Allah wae izin ngalaporkeun kana kabutuhan, komo deui ngalaporkeun kabutuhan, komo deui ngabejakeun kabutuhan ka sesama makhlukna anu sama-sama boga kabutuh ka Gusti Allah. Jelema nu makrifat masuk izin babeja ngadoa ka Gusti Allah teh sabab apal Gusti Allah geus apal kana naon nu dibutuhkeun. Lamun ka Gusti Allah wae geus izin kana barang penta, rek kumaha rek barang penta ka sesama makhlukna.
beda jeung urang sok babeja. Lamun urang mah sok aya kabutuh teh ngaheulakeun babeja ka batur, ngaheulakeun curhat jeung batur, tibatan ngalaporkeun heula ka Gusti Allah. Walaupun kadang-kadang nanti di hikmah di depan ada bahasa rubbama atlaqal lisanaka fa'lam annahu yuridu ayyuntiaka. Kadang-kadang orang yang sudah ma'rifat itu padahal dia tidak ingin berdoa tapi letahna ku Gusti Allah digerakkan supaya mengucapkan Allahumma inni as'aluka. Ketika orang yang sudah ma'rifat lidahnya digerakkan untuk memanjatkan doa, ketahuilah bahwa orang tersebut akan diberikan limpahan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi jelema teh ieu aya kaitana jeung hikmah ke dihanap. Rada lieur ya. Aya kaitana hikmah jeung dihanap kuduna ge aya kaitana hikmah jeung nu enggeus. Ieu pan mancan nu dihanapna ge. Dina bahasa latarpaan hajatan ila goirihi. Dina hikmah nomor 39 kalau teu salah. Jadi jelema anu geus usul mah tong boro rek barang penta kasasama makhluk, rek barang penta rek ngadoa ka Gusti Allah ge naoneun? Isineun. Kunaon make isineun rek ngadoa ka Gusti Allah? Sabab eta jelema geus apal bahwa Allah mengetahui akan apa yang ada di dalam lubuk hatinya. Kira-kira Allah urang ngadoa ka Gusti Allah. Urang ngadoa ka Gusti Allah. Dengan tidak diucapkan pun Allah apaleun teu? Kana kahayang urang. Apaleun teu kana kabutuh urang. Nu ngadatangkeun kahayangna Allah, nu ngadatangkeun kabutuhanna Gusti Allah, maka cepat atau lambat yang akan memberikan itu semua adalah Allah juga, bukan orang lain. Maka untuk apa dilaporkan, disampaikan kepada orang lain? Aing mah asa hayangnya ganti mobil, rek naon babeja ka batur, rek digantikeun mobil moal ku batur, moal. Anyar keneh tah. Kau rasa kau kamari bulan September, aduh, iya Avanza Veloz, ima pribadi deh, jing kuring, aduh, iya masa nggak selilang, nggak bebelat terukan, nggak 5 tahun mobil deh, asa hayang non ngarana, gantikan gue nempo, non ngarana, si lampu nate jadi 2 lampu nangis LED, nggak bari nggak saya start stop enginean, bayar non ngarana head unit nang nggak make nupul. Touchscreen kereteg hungkul kereteg tuh ani ngomong udah menang mere boro-boro meuli atuh komo menta kereteg ya mah ka istri teh asa hayangnya ganti lain komo we nanti mana tuh aku kalem we kurunyung teh begitu non ngaranna Umi rek meuli mobil anyar teh rek meuli ras anyar teh mangaib cenah mobil cuci bersih barang-barangna keluarkeun nu kira-kira dipake beres eta simpen di garasi kuncina kadikeun rek naon diganti nu anyar alhamdulillah ceu aing teh bisa kieu nya jadi jangan lamun urang boga kabutuh ulah sok diomongkeun ka batur geus we cukup kan dina hadis ge geus disebutkeun fa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah lamun boga kahayang lamun rek barang penta ukur penta ka saha ka Gusti Allah. Lamun rek minta pitulung, rek minta pertolongan ukur penta ka saha ka Gusti Allah. Jangan pernah membicarakan kebutuhan kita kepada orang lain karena belum tentu orang yang mendengarkan apa yang kita ungkapkan itu akan memberikan apa yang kita butuhkan. Tapi kalau kita mengungkapkan atau menyampaikan apa yang kita butuhkan kepada Allah, maka yakini cepat atau lambat Allah akan memberinya. Segitulah. Lu sok babeja. Kunaon make dibebejakeun contoh goreng ieu mah supaya nyaho contoh goreng mal nyaho alus lamun nu goreng engke keun bae nu gorengna masih abdi engke nu alusna hadirin sadayana sudahlah terus idzal tabasa alaika amroni pangdzur athqalahuma ala nafsi fattabi'hu fa innahu la yathqulu alaiha illa ma kana haqqan barang Idzal tabasa tatkala narima saliru alaika ing atase sira apa amroni perkara loro
Pangdzur maka ningali sira athqalahuma ingkang leuwih abot athqalahuma ing leuwih abot-abote ieu amroni ala nafsi ing atase ati patabi'hu maka anut sira hu ing ieu athqalahuma fa innahu maka satuhune ieu kalakuan iku layat kulu ora abot alaiha ing atase ieu nafsi illama angin opo perkara kana kang ono ieu si ma iku hakon kang hak. Pernahkah hadirin semuanya mengalami kebimbangan dalam menentukan keputusan? Pernah? Iya aing teh pasaran teh reka mana nya ka dieu lockdown ka ditu lockdown ka mana nya atawa lamun awewe teh mah didatangan ku sababaraha lalaki nu hiji kasep ngan teu pati beunghar nu hiji di mah beunghar tapi beungeutna cucel cumel enculeuheu capeutrek bingung kan milih nu kasep tapi teu pati beunghar aya beungetan lah teu pati isin di bawah undangan. Atau aya nu kadua ieu mah ari beungeut mah eueuhan aya beungetan mah ngan lajan teu pati enak dideuleu ge lumayan wae eta tempokeun lah hartana bingung mana yang harus dipilih atau itu dalam kehidupan sehari-hari atau kalau kita dalam ibadah ieu mah misalkan sok rajin teu hudang ti peuting sare teu bisa bingung rek ngalakukeun naon rek tahajud apa maca Qur'annya kulantaran aya nama bulan puasa sok begadang sok nonarana insomnia atulah sok insomnia bingung rek maca Qur'an atau tahajudnya maca Qur'an dina tahajud aya maca Qur'anan tapi dina maca Qur'an tahajudan bingung tahajud maca Qur'an tahajud maca Qur'an dua nana ibadah mana nu kudu dipilih idzal tabasa alaika amroni jika kalian dihadapkan pada dua kondisi atau dua keadaan atau dua pilihan pangdzur athqalahuma ala nafsi maka pilihlah hal yang paling berat diterima oleh diri maka pilihlah atau lakukanlah hal yang paling berat dilakukan oleh jasad fattabi'u ikut itu fa innahu la yadkhulu 'alaiha illa ma kana haqqan karena yang berat untuk diterima karena yang berat untuk dilakukan itu biasanya yang baik sok tahajud jeung maca Quran urang bandingkeun maca Quran wajib sunnah mubah ayo hukum maca Quran kumaha ieu selain dina nonerana selain dina salat hukum maca Quran kumaha kumaha itu nah sebutlah sunnah maca Quran sunnah terus tahajud sunnah atau wajib sunnah kira-kira lamun dibandingkan antara maca Quran jeung tahajud sunnahna maksimal tahajud teh sabaraha rakaat 12 rakaat kira-kira nu berat mana maca Quran atau ieu mah caritana keur rajin ye tah aing teh teu bisa sare maca Quran tahajud kira-kira nu berat mana tahajud kunaon make berat tahajud sabab dina tahajud mah aya gerak badan kudu nangtung kudu ruku kudu i'tidal kudu sujud kudu aya gerak tapi dina maca Quran cukup diuk komo lamun geus katalar bari lelempangan bari ngudud. Maka ketika kita dihadapkan pada dua pilihan maka pilihlah hal yang paling berat diterima oleh nafsu karena yang paling berat oleh nafsu diterima oleh nafsu itu adalah biasanya hal yang baik itu terus mana deui setelah gitulah jadi lamun orang dihadapkan pada dua pilihan maka pilih anu pangnaonna pang beratna pang hesena berarti lamun tadi teh awewe kasep tepati beunghar ngan tepati kasep mana nu dipilih kasep tapi beunghar cenah teu ceureuh kita mah aduh wah
sering lah non ngaranna sering mengalami model gitu. Lalaki oge sarua dihadapkan pada pilihan kan. Ieu teh rek nu mana nya awe teh dina HP teh aya bebeb hiji, bebeb 2, bebeb 3. Bebeb hiji geulis, bapana beunghar. Tapi indungna galak. Nu kadua teu pati geulis, bapana bageur, ayaan. Indungna bageur. Ngan non ngaranna teu pati bogoh, teu pati resep lah kunaon make kitu beungeut teh teu pati ngeunah ditempo. Ari nu katilu geulis, beunghar, indung bapana geus nitah wae ka imah. Mana nu kudu dipilih? Pilih anu pangberatna kana hate. Mana nu teu pati geulis teh? Waduh lah eta mah secara teori dina praktekna mah wah loba kadang praktek itu tidak sesuai dengan teori, tapi teorinya seperti itu. Kalau dihadapkan pada pilihan yang berat, maka dua pilihan yang berat, maka pilihlah hal yang paling sulit diterima oleh nafsu. Terus min alamatit tiba'il hawa al musara'atu ila nawafilil khairati wattakasulu anil qiyami bil wajibati. Barang aduh, iya mah kabak rasa iya. Naon cenah? Aduh, naon cenah? Kalakuan ku kabeh urang mah. Min alamatil tiba'il hawa iku tetep setengah saking piro-piro tatenggere natburi hawa nafsu atau kapengen. Al musara'atu utawi gagancangan ila nawafilil khairati maring piro-piro pasunatan piro-piro kabagusan wattakasulu lan sebul atau kedul anil qiyami saking ngadeg bil wajibati kalawan piro-piro kawajiban. Di antara tanda jelema nuturkeun hawa nafsu sok geura-geura ngalakukeun amalan-amalan sunnah tapi sok ngalalaworakeun ulangi di antara cirina jelema anu nuturkeun hawa nafsu sok geura gagancangan atau sok geura-geura ngalakukeun pasunatan tapi maneurikeun kana kawajiban. Ari sunat diheulakeun, ari kawajiban dipaneurikeun. Hayang beunghar, duha 8 rakaat, tahajud 12 rakaat, ari salat wajib, salat subuh jam 10 beurang. Kunaon make jam 10 beurang ngalaksanakeun bab qada dina kitab fikih. Karunya musonif dina bab fikih aya bahasa qada pira ku teu dipraktekkeun, olok mangsi cenah. Udah dipraktekkeun. Aduh. Di antara ciri jelema anu sok nuturkeun hawa nafsu teh ari kana amalan sunnah diheulakeun, ari kawajiban dipaneurikeun. Kawajiban sok dipaneurikeun. Salat wajib, salat lohor jam 2 can ngeunah lamun can jam 2 teh cenah. Eta bahasa kitu teh sok dibahasa sahanya. Wah duha mah rajin, tahajudna rajin, waqi'ana teu terlepas tapi karena kewajiban lalawora. Ayo tuh salat lohor karak adan. Jam 1 karak jam 2, jam 2:30. Ari kana hayu tuh urang waqiahan, hayu urang ijazah. Eta ijazah wiridan. Wah teu naonarana teu we dijadikeun mujarobat mah. Wiridan hayo naonarana ijazah amalan-amalan wirid hayo diamalkeun henteu, leuheung ari diamalkeun mah. Tapi karena kewajiban ditinggalkan. Boga sangkaan bahwa dengan melakukan kewajiban itu tidak akan mendatangkan pahala. Dengan melakukan kewajiban itu tidak mendatangkan limpahan, tidak mendatangkan waridah. Boga keyakinan dengan melakukan amalan sunnah hasilnya akan lebih daripada melakukan hasil yang dilakukan, limpahan yang dihasilkan dari amalan sunnah. Jelema ngayakini bahwa hasil yang akan dihasilkan dari amalan sunnah melebihi dari amalan wajib. Eta ciri jelema anu nuturkeun hawa nafsu. Padahal dahulukan dulu kewajiban baru maksimalkan pasunatan.
Ari di cirina jelema anu bager mah lain jelema anu ngalakukeun kawajiban hungkul. Da ari kawajiban mah pokok. Ciri salaki bagus teh, ciri salaki bager teh lain salaki anu mere ukur kebutuhan pokok nu jadi keluargana. Tapi ciri salaki anu bager sok mere kabungah, sok mere pangleuwih tina kebutuhan pokok. Ari mere dahar mah da puguh kawajiban. Ari mere naon ngaranna? Ari mere pakaian mah da puguh kawajiban. Di antara ciri laki-laki baik itu adalah sering memberikan kebahagiaan kepada istrinya. Dibawa ulin, tiba-tiba diberi surprise. Itu ciri laki-laki yang baik. Nah, lamun jelema dina ibadah mah ciri jelema anu bagus mah jelema ibadah wajibna full, sunahna maksimal. Ibadahna wajibna full, sunahna maksimal. Lain sunahna maksimal, wajibna rendah. Lain. Nah, lamun maksimal sunahna dimaksimalkeun, getol dina pasunatan, tapi kewajiban ditinggalkeun, eta mah jelema katipu. Jelema katipu. Terus qayyada ta'ati bi a'yanil auqati kaila yamna'aka anha wujudut taswifi wa wassa'a alaikal waqta kaitabqa laka hissatul ikhtiyari. Qayyada wis ngayidan Allah at-ta'ati ing pira-pira taat bi a'yanil auqati ay bi auqatin muayyanatin kalawan piro-piro waktu kang dentang tuaken kaela yamna'a derepon yen ta ora nyegah ka ing siro anha saking ieu auqat opo wujudut taswipi tinemune ngengke-ngengke wa wassa'a lan ngajembaraken Allah alaika ing atase siro kae tabko hal derpon yen ta tetep laka kadue siro opo hissatul ikhtiyari bagiane narima milih-milih. Qayyadat ta'ati bi a'yanil auqati. Ibadah itu ada dua. Amaliyah itu ada dua. Ada amaliyah ibadah yang memiliki waktu yang ditentukan, hanya bisa dilakukan pada waktu yang sudah ditentukan seperti puasa Ramadan. Teu bisa dilakukan dina Sawal, teu bisa dilakukan dina Rajab atau napi dina nu sadayana. Aya ibadah anu waktuna teh kapanpun. Luas waktuna. Arti waktu lain kapanpun diberi waktu. Jadi aya ibadah nu waktuna terbatas, aya ibadah anu waktuna luas. Kunaon make ada beberapa ibadah nu diberi waktu ditentukan dalam waktu-waktu tertentu. Qayyadat ta'ati, Allah membatasi amalan-amalan, bentuk-bentuk ibadah bi a'yanil auqati dengan waktu-waktu yang sudah ditentukan. Kenapa Allah menentukan beberapa ibadah pada waktu yang sudah ditentukan? Seperti witir hanya bisa dilakukan di malam hari, tidak bisa dilakukan di siang hari. Atau seperti duha hanya bisa dilakukan di pagi hari, tidak bisa dilakukan di malam hari. Kaila yamna'aka anha wujudut taswipi, supaya maneh gerak-gerak ngalakukeunana. Jadi kenapa ada beberapa ibadah oleh Allah dibatasi oleh waktu? Supaya kita cepat melakukannya. Untuk diengke-engke. Siga bulan Ramadan, teu bisa diengke puasana aing bulan Sawal teu bisa. Jadi ibadah ku Gusti Allah dibatasi, beberapa ibadah dibatasi oleh waktu supaya kita oleh Allah itu cepat, supaya kita melakukan ibadah secara cepat. Lain ibadahna cepat, gerak-gerak dilaksanakeun maksudna. Aya salat wit, aya salat nanarana, salat tarawih kilat sagala genep menit, ya Allah ya Karim. Di mana nikmatna ibadah salat wit, nanarana tarawih 20 rakaat ditambah witir 3 rakaat genep menit coba. Rek di mana ngarasa nikmat dina ibadah. Nah, kenapa harus dilakukan secara cepat? Karena naluri dasar manusia itu suka menunda-nunda pekerjaan. Engke lah kene.
Hayu tuh gerak engke lalaki engke we. Nah ieu kaitana jeung bahasa Imam Ghazali dina Minhajul Abidin tentang tipu daya setan. Tentang tipu daya setan, Imam Ghazali kan dina Minhajul Abidin anu disarahankeun tina ku Sirajul Talibin menjelaskan bahwa penghalang manusia beribadah itu ada 4. Pertama diri pribadi, yang kedua bahasa awai dina Sirajul Talibin juz kahiji keneh. Penghalang jelema beribadah teh ya 4. Pertama diri pribadi, kedua hawa nafsu, katilu setan, nu kaopat kara kebendaan. Mun teu salah runtutanna kitu. Jadi nu pertama ngahalangan kana ibadah teh lain setan, tapi diri pribadi nah emang geus bakatna tanpa digoda, tanpa dirayu ku setan ge jelema mah geus berbakat kana teu kana doraka teh. Siga ayeuna we atuh. Naon cirina jelema geus berbakat kana ngabangkang parentah ti Gusti Allah, ayeuna bulan puasa. Pan aya katerangan bahwa dina bulan puasa mah setan dinaon? Di penjara, dirantai, eueuh. Tapi buktina loba saeutik jelema anu teu puasa. Loba, emang geus dakatna we. Jadi cek setan teh dasar manusia mah beuki nyalahkeun ka aing, dasar geus aing manehna mah geus berbakat kana ngabangkang ka Gusti Allah. Aing we anu jadikeun kambing hitam cek setan teh. Nah, tipu daya setan ayat 7. Lamun jelema rek ibadah teh pertama setan teh taswib. Ngaharewos kadenge adan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pan-panon teh naon ngaranna? Komo lamun subuh eta, asa hayang ngeprank malaikatnya. Aduh, manehna mau ngeprank. Kayak orang pura-pura nang ngaranna ngajaelan setan lah. Setan aya bulan puasa mah. Ngajaelan malaikat orang pura-pura peureum. Cek setan teh, engke we isukan ge aya di salat subuh mah. Naon make gancang-gancang ting jadi wali moal maneh. Engke we. Pertama setan ngaganggu ka jelema ngahareosan teh ku taswib. Ulah waka. Engke we salat subuh engke jam 8 da bisa keneh atuh kodok. Bisa keneh jam 8 ada moal nyahoeun ieu batur mah. Nu nyaho mah ku Gusti Allah, Allah teh lautan hampura kalam we. Engke we salat mah. Lamun jelema anu bakal disalamatkeun ku Gusti Allah bakal ngajawab heueuh tan. Emang salat mah bisa iraha wae, lohor ge bisa iraha wae. Ayeuna lohor isukan ge panggede jeung lohor, tapi lohor ayeuna jeung lohor isukan teh bakal beda. Sensasi setiap waktu itu berbeda. Aya bahasa sensasi. Mantak kulantaran berbeda, mantak aing mah moal engke rek ayeuna we. Cek setan teh gagal pertama ieu. Apakah setan akan berhenti? Tidak. Yang kedua, salah. Kahiji nahyun, nu kahiji setan bakal ngalarang heula. Setan bakal ngangeus naon make kudu ibadah, make kudu salat. Da Allah mah lautan hampura ieu, cek Gusti Allah kudu ka neraka, cek Gusti Allah bakal ka surga, kalam we atuh. Santuy we bahasa nama negara plus 62 tuh. Santuy we. Wah, moal kitu. Urang pan kunaon akhirna jelema teh lamun nu lolos tina godaan setan anu pertama, teu bisa kitu. Pan urang teh diciptakeun ku Gusti Allah, dibere hirup ku Gusti Allah, dibere rezeki ku Gusti Allah. Piraku urang teu bisa ngalaksana teu ngalaksakeun kan parentahan Gusti Allah. Henteu aing marek ngagidi ka masjid. Ini tudu ta jelema teh. Beres wudu, henteu langsung lepas teh setan teh, ngabeulit deui nangkep deui. Engke, kalem jam 2 ge bisa keneh. Jam 1 ge bisa keneh da malapaleun atuh. Keukeuh we ku batur mah disebutna ajengan, keukeuh we ku batur mah disebutna ustad. Hanya kamu yang tahu geus kewe lah salat mah, teu kudu heula-heula teuing. Jawab kuno tadi teh, sensasi setiap waktu itu berbeda-beda. Akhirna nahyun wa taswipun wa ta'jilun nu katilu. Ngagidi ka masjid. Begitu beres ngagidi ka masjid, apakah setan akan berhenti? Oh tidak. Allahu Akbar. Ngaharewos deui, hayu burukeun gerakan kencangan salatna. Itu non ngaranna loba WA can dibalasan. Itu loba urusan can diurus. Loba itu non ngaranna lamun tukang tani teh mah hayu geura itu non ngaranna pare can dipoe geura itu salatna geura gencangan.
si nonrana langit tere hujan itu pare can lamun maneh salatna lila engke eta pare kaburu kahujanan lila di maneh moe pare ngeura mita gagancangan kahiji ngalarang kadua engke nu katilu geura gagancangan hayu burukeun ulah lila-lila teuing kita sok soleh Allahumma sholli ala sayyidina hayu geura gancangan takjil lepas wah kalem we dijawab ku jelema anu bakal salamet mah karena sering kita bener tuh lamun urang keur salat urusan atau perkara nu teu kaingetkeun lain keur salat mah sagala urusan nu teu kaingetkeun keur salat mah jadi inget lamun sim kuring ya banyak karasa ku sim kuring lamun sok amek pohon neundeun ududnya sadua batang di mana cek aing nya rek ngudu dua batang di pohon neundeuna di mana tah keur salat mah sok inget atau lamun ibu-ibu teh mah awewe Allahu Akbar sadi mana nya leungit duit kamari teh apa dina kutang apa dina naonnya eta teh sok inget segala urusan teh hayu buru gancangan itu bisa ini nyokot lamun lalaki nu keur ulin teh mah hayu buruan gancangan itu awewe ulah lila-lila ditinggalkeun bisi aya nu ngaheureuyan nitah gagancangan dijawab ku jelema nu bakal salamet tan ari ibadah mah ulah gagancangan ulah gurung gusuh kajeun teuing saeutik tapi rapih tapi santai tapi bener daripada loba tapi gancang lepas tina nyantai salatna beres lepas tina takjil nitah gagancangan datang deui si juri gitu naon datang deui nitah hayu tuh geura bejakeun ka batur yen maneh teh beres salat update status atuh nama salat dulu guys 2 rakaat biar enggak bego oh panu usum aya nama ibadah zaman now gitu loh ibadah zaman now mah nanaon aya sok dibejakeun titah ria dijawab lamun jelema setan nitah ria maka jawab cukup ibadahku diketahui oleh Allah tidak perlu diketahui orang lain yang mengetahui cukuplah yang mengetahui ibadahku itu hanya Allah tidak perlu aku menyampaikan apa yang aku lakukan terhadap orang lain tapi da ayeuna mah hese eta lolobana jelema ayeuna mah heuh nyata aplikasi teh makin loba aplikasi di handphone makin makin besar kemungkinan untuk ria update status dina WA hayang loba hayang dideleu ku jelema atau henteu hayang ku dideleu ku jelema atau henteu hayang atawa ayeuna mah naon ngaranna Insta story udah makin loba jelema anu nga-DM teh makin bunga atawa lamun dina nu boga akun YouTube mah makin loba view na teh makin bangga deuleu video aing loba nu neuleuna makin kebalikan jadi aplikasi-aplikasi sekarang itu justru menunjang untuk ria hiji nahyun kadua taswib katilu takjil nu kaopat ria nu kalima ujub itulah cukuplah maneh hungkul jeung Gusti Allah nu apal tapi tidak diperhatikan ku aing mah ibadah maneh teh hebat nyantai rapi salatna geus lah moal aya nu panghebatna pangrapihna salatna tibatan maneh supaya jelema teh ujub ngarasa bangga diri supaya ngarasa leuwih ti jelema nu sejen jawab deui heueuh teu aya nu apal teu aya nu sampurna mah ukur Gusti Allah didatangkeun tina ujub baratah 5 nu barang nu kagenepna beres salamet tina nu kalima tina ujub salamet tina supaya jelema nu ngalakukeun ibadah teh ujub datang nu kagenep kalina jeung naon nyaan-nyaan teuing si teh salat jeung naon bener-bener teuing make at-tahiyyatul mubarakatus ulah bener-bener teuing jeung naon bener-bener teuing da Allah maha lautan hampura rek maneh rek salah rek maneh rek bener rek salah ari takdirna cek Gusti Allah bakal asup ka surga mah bakal asup ka surga geus ulah bener-bener teuing salat heueuh sih bener setan teh sok kitu kan jelema geus aya takdirna masing-masing kana sakiun au saidun aya jelema nu bagja aya jelema nu bagja nu bakal asup ka surga aya jelema nu bakal cilaka asup ka neraka takdir manusia itu masing-masing sudah ada ketentuan dari lahirnya
geus jeung naon bener-bener teh da Allah mah maha lautan hampura Gusti Allah mah maha lautan hampura lamun cek Gusti Allah najan maneh salatna bener kudu ka neraka bakal ka neraka geus ulah bener-bener teuing eta setan bisa kitu lepas deui jawabanana kumaha fa innallaha sayudhiruhu 'alaika wa yalbasu kulla amilin wa arada bidzalika darban minar riya'i fa in asamahullahu ta'ala raddahu bi an qala ya mal'un al ana kunta ta'tini min wajhi ibsadi amali wal ana ta'tini min wajhi islahihi litubsidahu innama ana abdullah aing ibadah lain hayang asup ka surga aing ibadah lain kulantaran sieun neraka tapi aing ibadah kulantaran naon ngaranna ngalaksanakeun parentah ti Gusti Allah. Ini ci ayeuna. Mantak setan mah dina Al-Qur'an disebutna al-khannas. Naon al-khannas nu sok kabur lamun dibejakeun ka lamun al-khannas mah hiji makhluk anu kabur lamun dilaporkeun ka Gustina. Mantak lamun dina urang keur dikir la ilaha illallah eta teh keur ngalaporkeun setan kabur teh terbirit-birit bahasa dina naon ngaranna bahasa dina Bukhari mah wa alaihi durratun setan itu lari dalam kondisi terkentut-kentut. Oh, itu 7. Nuka 7 setan bakal ngadatangkeun maneh bakal asup ka surga lain ku amal maneh. Maneh bakal lepas ti neraka lain ku ibadah maneh, tapi maneh bakal lepas ti neraka bakal asup ka surga tina fadlna Gusti Allah. Keun we kumaha Gusti Allah. Kumaha ngajawabna lamun geus kitu eta setan. Jawabanana memang aku tahu bahwa aku masuk ke surga itu karena rahmatnya Allah. Aku masuk ke neraka itu bukan karena maaf. Aku bisa masuk ke surga itu bukan karena ibadahku tapi karena fadl dan karunia Allah. Aku bisa lepas dari neraka itu karena karunia Allah. Bukan karena ibadahku, tapi ketahuilah aku lebih baik masuk neraka. Aku lebih suka masuk neraka karena aku lebih suka masuk neraka dengan aku melakukan ibadah daripada aku masuk neraka karena aku tidak melakukan ibadah. Kajenting tidak apa-apa saya masuk ke neraka dengan saya melakukan ibadah daripada saya masuk neraka karena saya meninggalkan ibadah. 7 langkah setan ngagoda manusia di Minhajul Abidin cek Imam Ghazali pamit telepat halaman 24. Nah, sakitu. Jadi kunaon make Gusti Allah ngabatasi waktu dina sebagian ibadah supaya urang geura gagancangan ngalakukeun eta ibadah. Wa wasa'a alaikal waqta kaeta beko laka hissatul ikhtiar, tapi di lain pihak ada juga beberapa ibadah yang waktunya itu diperluas, yang waktunya itu diperpanjang atau waktunya itu diperbanyak. Seperti mana? Salat Isya. Salat Isya kan waktunya panjang lah. Sampai ke subuh. Kunaon make ku Gusti Allah dipanjangkeun waktuna supaya kita bebas menentukan waktu rek iraha maneh ngalakukeunana diperluas teh. Dibatasi waktuna supaya geura dilaksanakeun, dibatasi waktunya dengan batasan yang luas supaya kita bisa menentukan pada saat mana kita mau melakukannya. Jadi dibere Allah itu fleksibel. Tah ibadah dibatasi waktu supaya geura. Ya ibadah naon ngaranna di waktunya luas supaya kamu bisa mau melakukan kapanpun dan dimanapun. Terus jadi alima qillata nuhudil ibadi ila muamalatihi fa aujaba alaihim wujuda ta'atihi fasaqahum ilaiha bisalasilil ijabi ajaba rabbuka min qaumin yusakuna ilal jannati bisalasil. Pada iktibas eta teh. Pada iktibas tina hadis ajiba rabbuka min qaumin yusakuna ilal jannati bisalasil. Alima weruh Allah qillatan nuhudil ibadi ing kedik bangkite piro-piro hamba ila muamalatihi. Muamalah teh bisa diartikeun transaksi atau namanya hubungan ila muamalati maring muamalah ing Allah fa aujaba maka ngawajibaken Allah alaihim ing atase ieu ibad wujuda taatihi ing tinemu taate ieu Allah
ing wujud tinemu taat ing Allah. Pasako maka ngagiring Allah ilaiha hum ing iya ibad ilaiha maring iya taat bisalasi lil ijabi kalawan kawajiban kang kaya piro-piro rante. Ajaba wis gawok sapa buka pangeran sira min kaumin saking kaum yusakuna kang den giring iya kaum kabeh ilal jannati maring surga bisalasili kalawan piro-piro rante. Alima Allah uninga killata nuhudil ibadi kana minim semangatna hamba ila muamalatihi kana muamalah jeung Gusti Allah. Kenapa Allah memberikan ibadah, ada beberapa ibadah yang dihukumi wajib? Alima killata nuhudil ibadi ila muamalatihi, karena Allah tahu bahwa setiap manusia itu naluri dasarnya memiliki sifat malas untuk bertransaksi dengan Allah. Ulah heran jelema aya sebagian ahli ibadah anu naon ngaranna usaha henteu tapi rizkina berlimpah. Pada hakikatnya cek ua, ketika kita mengamalkan satu wirid itu kita sedang bertransaksi dengan Allah. Urang ngamalkeun waqiah, urang ngadawamkeun sholawat, urang ngabiasakeun sholat tahajud, eta teh urang teh keur transaksi jeung Gusti Allah. Bahkan ketika seorang kiai ngawuruk jeung santrina eta ge keur transaksi jeung Gusti Allah. Ngan nu ngabayarna lain jelema tapi Gusti Allah. Mantak lamun cek Sayyidina Ali lamun ilmu nu dibikeun ku guru eta kudu dibayar. Moal aya jelema anu bisa ngabayar guru. Teu beda jeung guru sakola. Guru sakola sajam sabaraha 25.000. Kalau guru itu harus dibayar, tidak akan ada yang sanggup untuk membayar. Setiap manusia itu bertransaksi dengan panjang nih lah. Gusti Allah apaleun bahwa naluri dasar manusia itu memiliki sifat malas untuk menghadap terhadap Allah. Malas urang teh ngobrol jeung Allah teh, malas urang munajat ka Gusti Allah teh, malas urang barang pentak ka Gusti Allah teh, malas setiap manusia itu untuk menghadap ka Gusti Allah. Kan dina Al-Qur'an, dina Al-Qur'an, dina hadis aya salah sayuyos hadis nu ngajelaskeun as-sholatu mi'rajul mu'min. Salat itu adalah mi'rajnya seorang mukmin. Atau justru nanti dihandap dijelaskan bahwa solat itu adalah mahalul munajat. Solat itu adalah tempatnya bermunajat. Munajat itu apa? Bermesraan dengan Allah, bercengkrama dengan Allah. Lamun urang ngawangkong jeung kabogoh bunga atau henteu. Wah lila-lila bawa naon ngaranna KKP. Bawa bere naon ngaranna bari makan, bari nginum itu ieu. Hayang naon bakating kungeuna supaya lila ngobrolna. Nah ari jeung jelema pada jelema masuk resep lila, tapi lamun ayeuna bermesraan jeung Gusti Allah, bercengkrama jeung Gusti Allah, qillatan nuhudil ibad, jelema sok hararese. Nah kulantaran hararese jelema rek ibadah ka Gusti Allah, fa'aujaba alaihim wujuda taatihi, aya ibadah anu dihukuman wajib. Seperti sholat fardu, seperti zakat, seperti puasa. Tujuanna naon? Supaya jelema menghadap ka Gusti Allah. Wa fasakohum ilaiha bisalasilil ijabi. Jadi Gusti Allah ngagiring jelema supaya daek bercengkrama, supaya daek bermunajat ka Gusti Allah, reje daek ngawangkong jeung Gusti Allah teh dengan cara dibelenggu oleh kewajiban. Karena kalau tidak dibatasi oleh ketaatan yang dihukumi wajib, niscaya orang manusia tidak akan ada yang beribadah. Sok weda ayeuna urang lamun misalkan puasa Ramadan teh mah lain di hukuman wajib at misalkan sunah parwasa moal. Da moal atuh beurang-beurang kieu ngeunah lagi naon ngaranna bari ngopi ngudud ngawangkong ke sampai jam 2 jam 3. Beurang-beurang kudu puasa kudu ngaji da riweuh tuh. Lamun andai kata puasa Ramadan itu tidak dihukumi wajib da mah niscaya jalma mal parwasa. Mana contohna? Siga puasa Senin Kemis, sok loba teu puasa Senin Kemis.
Henteu, kunaon? Sabab teu dihukuman wajib. Lamun puasa Senin Kamis dihukuman wajib, jelema pasti paruasa. Pasakohum ilaiha bisalasilil ijabi. Jadi Gusti Allah ngagiring jelema supaya ngagiring hamba nate supaya daek babarengan ka Gusti Allah, supaya daek balik ka Gusti Allah dengan cara dibatasi oleh ibadah yang wajib. Ajaba robbuka, bahkan karena manusia itu saking mau bercengkramanya hanya dibatasi dengan kewajiban, ajaba robbuka min qaumin, sampai Allah itu terheran-heran dari sekelompok orang. Ada kelompok orang yang mau menghadap kepada Allah itu ilal jannati bisalasili, dibelenggu oleh kewajiban-kewajiban yang disamakan dengan rantai. Jadi Allah itu heran, ongko jelema teh hayang bagja, ongko jelema teh hayang asup ka surga, tapi hayang ka surga nate dibatasi dengan atau kulantaran hayang asup ka surga nate kudu dibatasi heula ku kawajiban, ku ibadah anu dihukuman wajib. Sampai ka heran jelema teh, Gusti Allah heran hayang ka surga tapi ngadeuketan ka Gusti Allah nah hanya dengan ibadah wajib saja. Aujaba hijri aujaba alaika wujuda khidmatihi wa ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Aujaba wis ngawajibakan Allah alaika ing atase sira wujuda khidmatihi ing tinemu khidmah ing Allah, wa ma aujaba lan ora wis ngawajibakan Allah alaika ing atase Allah illa dukhula jannatihi angin ing manjing surgane Allah. Cek tadi Gusti Allah ngawajibkeun sababaraha ibadah kulantaran Gusti Allah apal yen jelema teh boga sifat malas. Kulantaran boga sifat malas menghadap ka Gusti Allah, maka Gusti Allah ngagiring jelema, ngagiring makhlukna, ngagiring hambana supaya daek balik ka Gusti Allah dengan ibadah yang dihukumi wajib. Kenapa Allah menghukumi beberapa ibadah dihukumi wajib? Aujaba Allah ngawajibkeun alaika ka anjeun wujuda khidmatihi, yang Allah wajibkan terhadap kita itu hanya berkhidmah kepada Allah. Ketika kita melakukan ibadah itu kita memiliki kewajiban untuk berkhidmah kepada Allah. Wa ma aujaba illa dukhula jannatihi, kunaon make Gusti Allah ngawajibkeun ibadah karena Allah punya tujuan supaya kita kembali ke surga. Jadi setiap apapun yang Allah berikan, setiap apapun yang Allah wajibkan, setiap apapun yang Allah tentukan itu kembali pada diri kita pribadi. Allah terugi lamun jelema teu ibadah, Allah terugi lamun jelema teu puasa, Allah terugi lamun jelema teu salat. Allah ngawajibkeun salat, puasa jeung nu sejena tujuanna supaya jelema bisa kembali ka Gusti Allah, berkumpul jeung Gusti Allah di surgana Allah Subhanahu wa taala. Manistaghraba an yunkidahu Allahu min sahwatihi wallahu a'lam bissawab. Shalawat. Shalli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima.